masih Yahweh, ku masih Yahweh. Rekirup erek pae, ku masih Yahweh, ku masih Yahweh, ku masih Yahweh. Rek seri erek lewe, ku masih Yahweh. Kopweh lebo, aing tepaduli, hati aing lain tempat, eker siang ngungsi, pancek aing ge, bakal kaduhung, da siya mahloba, teing adahar, kucubung, ayena menta balikan dasar siya mahiwa, aing mah lain sakola nu bisa remedia, teinget kesalahan aing siya tidak gor, cigana otak siya esina, cakang batagor, kabobo siya emang benghar tujuh turunan, tapi benget aciga pepsode nu ewe tutupan, ayena kabuktian, siya tebahagia, karena jalma ciga aing mah dangan hidup. Ku masih Yahweh, ku masih Yahweh. Rekirup erek pae, ku masih Yahweh, ku masih. Jeng si Eta, emang serasi saruana murah, jika harga tarasi harita siya milih si Eta dasar boloho ku aing dihampura, tapi aing moa boho siya cerik getih ge aing moa kaolo rek siya kasurupan ge aing mah masa bodo nyah kasiya mah, ewe manfaatna jika maca koran nunges jadi wadah bala-bala hampura hati aing moa bisa dibeli karena kaca nunges duksak moa bisa alus deh maaf maaf aing mah dalain warteg bahare bukan bisa perken pasia lucu salah te. Ku masih Yahweh, ku masih Yahweh. Rek hirup erek pae, ku masih Yahweh, ku masih. Geus cape pisan mah matahan si anu mawa karep sorangan. Pi, naon mantan aing ngajak balikan? Anu mana euy? Kata anu punukna. Hejo, jaga. Da angkot. Kumaha aja? Tarima we. Endok nu geus beukeus, moal bisa balik deui kecuali endok kinerja ya. Jadah teh loba gaya. Dieu keur aing. Muh. Yeah.